Bukan naon ane? Karedok. Karedok teh naon? Baraya. Di mana iya? Di mah kudu bener ieu mah dibari dimakan. Itu beja-beja si Neneng. Urang teh teh. Ka mana si Sarkijah? Ka mana? Anjir, minuman. Pergering wa si Ijah teh wa. Oh, nya ngeunahnya. Lada teh Neneng. Anu lada. Lada ya? Lada wa ah. Baraya ini naon ieu teh? Teuing we teh nyaho. Naon ieu teh nya? Kremes. Kremes. Jajan sorangan we kitu. Teu inget ka babaturan. Baraya tuh si Neneng ting keur aya di mana ieu si Neneng? Barang akan sorangan we teu inget ka si Ijah. Ih, waas kieu baraya pemandangan tuh. Di mana Neneng eta? Bukan di mana itu di pokoknya mah di Kampung Sekip lah. Oh, masih Bojong Sekip. Enakeun nya. Enakeun nya. Jauh tipi omongan ti si Ijah ieu mah wa. Tuh kata si Ijah nyusul jeung si Edina kumaha dar pas saya di daerah di Lemur Batur. Wah, kitu nya. Asa di mana Neneng nya? Keren banget. Bari mengheningkan cipta sejenak gitu. Lada tua pek piakeun wa. Lada kumaha? Lada. Lada aslina wa tuh tapi kan kesangan kieu aing. Buru batur mah ngabagiakeun nyoguhan dahar pamali. Ayo teteh. Lada biasa ge di kebon. Biasa ge ulin di kebon cengek wae, lada. Eutik we wa ah. Sabaraha hiji atuh cengekna teh? 5 ting 10 wae teh. Sok saepkeun lebar rezeki teh. Lada wa. Teh kerupuk teh ngara kurang dosa tah, orang ngaringanan dosa kerupukna buka. Kan bisa ngapung. Mubah we. Minuman Pocari Sweat, ai barang hakan lotek jeung kerupuk. Itu kudu. Sok inget kasih Ijah tapi da eueuh si Ijah na ge. Dah, dari eueuh mah eueuh si ompong. Eueuh. Tepok kada. Geus wa ah. Geus. Geus ah kada. Atuh eta rek dikumahakeun sia teh waduh. Nya ieu nu amis. Geus ini mah kitu da nu amis di darat teh. Teu kerupuk tah ngara teu boga dosa. Eta sabungkus di jang saha jang si Ijah jang si Edi. Jang saha we? Kitu aya barang dahar jauh ka si Ijah teh di dinya. Yang si Edi we, sama si Ijah mah tara perhatian ka si Edi teh. Sok buru perbaikan giji. Si diparwakeun sok wae. Emang bagaya.